Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menyanyikan tiga pupuh. Pupuh pertama. Dayeuh Bandung kiwari teuing ku rame araheng. Gedong-gedong pajangkung-jangkung wanguna alanggreng. Tutumpakan, tutumpakan balawiri lalar liwat garandeng. Pupuh kedua. Budak leutik bisa ngapung, babako ngapungna peuting. Ngalayang ka kalayangan neangan nu amis-amis. Sarupaning bungbuahan, naon wae nu kapanggih. Pupuh ketiga. Aya monyet tingguntayang dina tangkal nerekel. Jalu bikang jeung anakna sukan-sukan rarecet. Ting calekrah, ting calekrong ngakanan menggunu asak terepeh.